Allahu Akbar. Jubur aing neundeut. Ke ke ke. Pan pan. Kumaha ieu sendal ieu deuleu telah. Ieu mah badot, ieu mah bikang. Wah, ieu ngalindung aing ieu, moal jauh ieu. Heueuh nya, berarti kahirupan asa leuleus, sendal tibalik. Aduh, lamun lain dek ka kebon. Beuh, kumaha boa, ade ieu lain nganjang. Lamun nganjang, beak lain ku budak disisirikeun. Wah, aya bae nya roh. Kalau bulu teu ateul ieu mah aing. Heueuh nya. Ah, leuleus. Deket ngala sawit ku indung aing. Tangangek ge sieun aing ka leuleus. Bisa ku kelong aing di gelong. Ongko bae aing ku bikang geulis bisa parendek wae. Kemarin aing ka mana boa deh. Balik-balik ka aing mah. Aing di ditu. Ah, aing. Kumaha aing. Ah, aing. Woi, men. Kemana dia? Kaget amat aing sia. Raja aing dia sia kelong. Ya ka sia? Kenapa bae dia ngomong sakit banget aing alus dong geus meunang ngahamplas. Sia deuk ka mana sia? Tasia ditanya ka Malik nanya. Iya tuh hampura atuh. Jadi ka mana? Ya satu indung aing ditah mulung sawit. Pasar mah aing awak aing laleuleus, tah mulung sawit deui. Aya aya bae heuh nya. Ai sia ka mana deui? Bae aing ge. Kita kalah sawit indung aing. Seru bae burung atuh. Geus ayo lah urang bareng bae ka kebonna. Ayo. Woi, kenal sudah dirinya, kena itu manehnya. Eta sia ngomong sangeunahna bae dong can dilakuan teh aing sungut. Oh nya, tah ngomong asal sangeunahna bae. Bising dak dari mah. Jadi ada mau jemlok karaton ya. Acara aing pokoknya di mana-mana ayo. Tuh, dak aing pusing. Ari sia datang-datang wong pusing-pusing kunaon. Terbiasa aing tah mulung sawit kinung aing, aing kabur. Terus mulung sawit kok saha? Biasa kembarang aing beungeut kurang cucurut. Baturan dia beungeut dong cucurut. Kapar dia kembar, berarti dia dong cucurut. Oh nya dari mah ribut bae dong meong kerah. Usil dari aing pusing ayo lempang ka mana tuh urang yuk ulin. Bisa yuk. Woi, orok mana? Woi, mana Saria? Woi, oi, biasa, geus 10 ti aing tadi. Oh, aing 10 teu meunang dulu tuh. Aya di pelakan eta tuh ku batur ge aing mah, aing ripuh kuda mah. 10 na ge. Ah, dasar dari ieu ngomong nanaon meunang nanaon dari mah. Pangan teu meunang nanaon. Ah, aing ruwet. Ih, pangasa amat ngomongna. Ngomong amat ngomong. Dari yang menang tuh 10 ta. Kami tuh menang 10 ta. Jadi balik kami hayang nginum. Orang mending maling dugaan suruh bae kami haus ya. Saya lah gaskeun beuh tikon aing geus teu kuat di sari eueuh caian bae. Oh, salah kami ge ya. Bawa mana deh? Ayo, sore geuneuh cekan mah aing kene lah. Capek dah. Lulus aing mah. Malulusnya. Bubu saeutik dulu. Suruh bae capek. Gagal kembaran aing. Coba ya. Nu edan. Gogo sama. Ulin jeung baturana. Kalah kena balik kurang lapar beuteung aing, panggih diteureuy ku aing. Geus lah ayo balik lah. Da leuleus aing mah. Aing dahar. Si isuk can dahar heuh. Sawit geus meunang urang. Meunaheun lah. Yuk. Woi woi, barudak, barudak, barudak. Barang dia. Mana mana? Bener dia. Beuh aing cing cing diudag aing ge tah mulung sawit aing kalau lompat kabur. Moal. Asare geus di mana? Biasa tuh geus mulung sawit yo tah kumaha aing. Ya, di tengah sawit malah kabur. Terus sari teu boga otak aing laleuleus sakieu nakah titah aing dia dititah skala sawit ge. Ih, kumaha aing hidup hidup aing. Ih, sia, dasar aing keur capek kalah ngarak ribut. Gestak gestak 5.000. Iya, kalah ngalunjak. Eh, kumaha aing atuh. Gestak geus lu haliwu naon. Sekarang oke ku geus leubeut kalah haliwu.